kalayan judul Samagaha di Cempala karangan Ki Leksa. Nyangageun mitra Samagaha di Cempala sumangga urang kawitan dinten ayeuna. Sok kabarayun sadayana. Hancana anu katunda waktos dinten kamari parantos dugi ka mitra cakakak atuh kalah hideung jeung kalah biru teh seuri. Estuning teu aya kasopanan malah mah semu-semu anu ngoa ka kapala desa teh teu diwaro nu nanya sanya-nya. Ari si Aki tukang warung katara ngadeg-deg bakat kusieun pepeuteyan anu geus peot dicekal pageuh ku kala biru. Kalapa desa dengekeun ngaran kaula kala hideung jeung kala biru teu boga lemur, teu boga nagara, teu boga imah nagara kaula jagat raya, imah kaula saeder jagat, tujuan sagala hayang. Kala hideung jeung kala biru ting cakakak duaan. Kadengena ku kapala desa asa matak nyugak kana hate. Dengareunah kana ceuli. Seak hate panas asa kaduruk, tapi masih kene bisa nahan diri. Ngan beungeut mah teu burung geuneuk lir beusi atah beuleum. Panas asa dihina. Kala hideung kala biru. Montong juma go Andika datang ka dieu teh bakal dibageakeun. Tah tingali satria-satria desa Mancala geus ngajajar rek nangkep Andika. Sarta moal asa-asa ngahukum pati lamun Andika tetep bedang wangkelang bedegong bari jeung somong. Mana nu reng nangkep kaula? Mana dong? Ceuk kala hideung. Lesotkeun eta si Aki lamun nya Andika lalaki langit lanang jagat. Temongkeun kadigjayaan Andika salaku lalaki. Montong main tameng ku cara kitu si Aki teu boga dosa teu meunang di kitu-kitu. Dikira aing rek sieun gitu nangkep si Aki lain hardina teu wani deuleu. Lain hardina teu wani. Sok saksian ku Andika. Biru, lepaskeun Aki-aki peot. Kala hideung ngareret ka adina. Kurang ajar. Lain hantepeun ieu. Cik salah saurang pamuda. Sok maju saha nu hayang modar ti heula. Kala hideung kalah nangtang. Ngabedegan ulak cangkeng beuteungna katara namuya kulitna hideung semu herang. Bujalna buluan. Tangkep bodaran sakalian huluna urang setorkeun ka nagara euy. Kitu komando kapala desa tina awahing ku jengkel. Kawas nu lapar di asoran dahareun. Para pamuda nu geus teu kuat nahan amarah. Harita jelung-jeleng ngadeuketan kala hideung jeung kala biru. Sabab nafsu ngagedur, amarah teu kawadahan. Leungeun geregeteun, hayang geura nangkep kala hideung. Opatan maju sakaligus. Gagaman geus sadia saurang pedang, saurang tumak, teu ngaromong heula. Seak pedang terek mabad beung, tapi belentrang teu teurak. Pedang kalah ngampul cakakak kalah hideung seuri ngagak-gak bari nulak canggeng. Tius tumak kana dada kala biru. Bluk kawas najos barang liat tumak teh ngampul. Cakakak kala biru ge seuri tepi ka ngacai aduh.
Para pamuda kaget panonna buncelik, sebrut nu mawa gada. Memeh ditibankeun ka musuh, diputerkeun luhureun sirah. Mawa gadana teh. Mitra kaum dangu, atuh sorana nepi ka ngahiung bangbaraan. Geus kitu kalayang, Kiblod! Kana tarang kalah hideung. Ngambul teu karasaeun. Kalah ngagagak seuri, nu boga gada jengkel. Habek-habek. Dipino deui. Tanaga dibudalakeun sayana. Tungtung nak gada kalah meceleng. Tanaga beak napas ngahegak. Kesa ngucul jarig-jeug. Awakna limbung. Syak dampa suku kalah hideung kana tugurna. Kubrag. Teu kuat nahan si pamuda kakejet bakat ku nyeri. Panona buncelik. Nenyo kitu nu sejen lain sieun. Tapi kalah beuki wani, rob aya welasan maju sakaligus, bukbek rarajang kadua musuhna, nu pedang, nu tumak, gada jeung duhung, pilih genting ngagilitik paheula-heula ningang. Tapi kalah hideung jeung kalah biru anger tagen. Ngagak-gak seuri dikadek ditinggang gada kalah asa dipencetan bukbek nu narajang. Tanaga dikerahkeun saaya-aya. Kalah leuleus sorangan tingku lapes teu kuateun nyekel gagaman. Nenyo kajadian kitu. Kapala desa colohok bengong ayeuna mah percaya kana laporan ti Kidur Gali yen nyaan. Garong teh gagah kuat weduk jeung gede wawanen. Kurang ajar nyalain bantrak-bantrakeun euy. Cek kapala desa bari kumecerk. Panona olohok nyaksian kakuatan dua garong. Para pamuda nu sejena teu sieuneun. Nu can ngasaan narajang paheula-heula maju. Nu cape mundur dua garong dikarepuk kulobaan, rupa-rupa pakarang digunakeun, tapi tetep taya anu teurak, taya anu mental. Akhirna, para pamuda ting jarig-jeug beak tanaga pakarang marurag teu aya anu kacangking. Ngayang sabudeureun kalah hideung jeung kalah biru. Atuh duanana seuri mani lalengakan. Dita tadi teu eureun-eureun. Sanggeus eureun nu narajang kakara kalah hideung ngomong deui. Kabala desa balagog sok rek kumari geus kieu masih keneh aya ngajajal ka aing. Maju sia. Ulangan ukur ngabacot bari jeung ngandalkeun batur buktikeun. Mana wawanen sia? Kitu pok-pokanana. Mitra, kapala desa ukur kekerot ditangtang gitu teh. Memang moal jadi kapala desa lamun teh jeung bekalna ilmu lahir batin. Singkil terus maju sababaraha lengkah, rek ngajajal kakuatan, ngayonan kalah hideung. Kurang ajar. Montong somong sia garong. Hahaha. Aing mah somong ya bukti nari sia mana? Iya adalah rasakan ku sia. Sabrut. Kapala desa narajang ku pereupna anu buleud. Nyewuk handaruan nu memang ngandung tanaga anu rohaka. Jebrod kena kana dada kalah hideung. Jengkang blug kalah hideung ngajungkal ku tarik-tarikna tanaga kapala desa. Gebeg kalah hideung ngarenyag.
tapi henteu ari nyeri mangan eta kaget ku tanaga kapala desa nu sakitu rohakana korejat kalah hideung hudang deui. Ayeuna mah teu wani gagabah masang kuda-kuda bari hati-hati. Geuning aya papaletekanana sia hayo maju deui. Ceuk kalah hideung bari gugupai kapala desa teu ngomong. Sabrut narajang deui anger cara tadi. Ngagunakeun peureup di barung tanaga anu rohaka. Kalah hideung panasaran. Jeung teu gagabah ayeuna mah. Manehna ge ngabijilkeun tanagana. Kasupan Neng Nong, cager pohara mitra, hanya kabujeng Neng Nong. Hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana paratosanana, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caga.